Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan wa sihhatan fil badani wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa magfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma izzil islam wal muslimin. Allahumma izzil islam wal muslimin. Allahumma izzil islam wal muslimin wa khdul man khadalal islam wal muslimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina ieu wengi tepatna wengi Jumat urang sadayana masih di paparinan kagiatan ruhani ku Allah Subhanahu wa taala sehingga tiasa ngalaksanakeun tugas rutin nyatana tolabul ilmi. Mudah-mudahan urang sadayana, keluarga urang sadayana, hirup jeung kahirupan urang sadayana sing ditambi-tambi kabarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nu terakhir kamari wa kana Ibrahimut Tamimi idza suila an mas'alatin yabki wa yaqulu lima tajidu ghairi hatta tajtum ilayya. Ibrahim At-Tamimi di mana ditaros tina hiji masalah nangis. Jadi Syekh Ibrahim At-Tamimi bila mana anu naroskeun teh nangis, urang mah nangis teu bisa naon? Teu bisa naon? Ngajawab batur mah sieun salah jawaban, beda. Syekh Ibrahim At-Tamimi bila mana ditaros tina suatu masalah nangis. Anjeun nangis teh paur salah jawaban, urang mah nangis teh yakin teu bisa naon. Bisa beda tong hayang sarua. Wa yaqulu nyarios Syekh Ibrahim lima tajidu ghairi, apakah aranjeun kabeh teu mendakan luar kaula? Nah eueuh deui pananyaan maneh hatta tajtung ilayya sehingga maneh butuh ka kaula. Ya kitu teh batur mah. Jeung upami aya nu naroskeun ka urang, Pak Ustaz Sufyan, kumaha masalah ieu langsung nangis. Ustaz Sufyan teh ngaguguk we kitu nya. Balikeun nanya, "Yeuh, nah teu aya deui pananyaan selain kaula. Coba kanu sanes naroskeunana. Abdi mah pan asli teu bisa." Nah gitu teh macam amling teh ini. Ya Allah ya Rabbana. Salajengna wa kana Abul Aliyatir Rayahi wa Ibrahim ibn Adhama wa Sauri yatakallamuna ala snaini wa salasati wa nafaril yasir. Imam Abul Aliyah Ar-Rayahi, Ibrahim bin Adham, Sufyan As-Sauri di mana ngobrol kadua jalmi, fatwa kadua jalmi, ceramah katilu jalmi, ceramah ka jamaah salitan. Paida kasuru berarti jamaah ngalobaan insoropu ditinggalkeun. Kitu tah ulama baheula mah. Di barang lain jamaah teh yang naon?
hayang seueur batur mah di mana nyeueuran teh langsung dibubarkeun mun da kena covid. Ya gitu. Ieu mah jangan nyontohan api gitu. Batur mah semakin seueur teh semakin power. Nah marina sebab lamun orang ceramah atau mingonan hareupeun 50 jalmi, maka audiens tersebut 50 sirah. Ada 50 sirah, 50 karakter, 50 pemikiran, 50 adat jeung watak. Rek disinkronkeun ku sirah hiji teh eta paurna. Entar simkuring mah teu aya niat menggurui, emang ngobrol we lamun we lepat lereskeun salah we ruju atuh omekeun ku sorangan teh kudu ganeng da ganeng teh jadi duit gitu itu bisi nah gitunya jadi di mah diskusi bukan menggurui gitu milepat dan hak kahoyong simkuring mah tiap pungi Jumat teh hayang diaplus gitu nu maca kitab teh Jumat hareup tafsir Sasupyan misalnya simkuring biasanya nyurah nama gitu bari ngayuman sekalian itu Jumat hareup misalkeun Kang Ustaz Zahat bagian ihya gitu. Hayang mah kitu ieu mah nyiksa we ka urang gitu ko hayang mah gitu mangga we eta mah para ustaz rapat sadayana nya tangga ndama susunan tak ku eta ku angga nya jadi Jumat ayeuna bagian Pak Ustaz Jaja misalkeun ti ditu bagian maca ihya tah jongjon eta teh jadi urang teh jongjon teh ngalah duit keluar teh wa qala sallallahu alaihi wasallam ma adri a uzairun nabiyun amla Kangjeng Rasul ditaros Kangjeng dupi Uzair teh nabi atau bukan saur Kangjeng Rasul duka sakit Rasul pangkat Rasul teh Nabi Uzair teh anu dijelaskeun sejarahna dina surat Al-Baqarah sarena 100 tahun can aya di dieu sare paling ge keur tawasul godong jadi sa neblek na jamaah sa tibra nu keur ngaji moal bisa ngelehkeun Nabi Uzair 100 tahun mohon Nabi Uzair mah sare teh tapi Nabi Uzair ge masih kene angkat tangan ka Ashabul Kahfi mah 308 tahun jadi Ashabul Kahfi sare di guha nu aya di Yordania 308 tahun pemuda entar lamun aya pemuda ngaji es turunan urang mah entar tong gurah-geureuh aya jamaah ngaji THS bisi malikan aya nama ngaji ihya mana emang ngaji THS we cana naonna abdi mah itu mau 100 tahun malik mana opan ngaos nah gitu 100 tahun Nabi Uzair Kangjeng Rasul ditaros Kangjeng dupi Uzair teh nabi atau bukan saur Rasul tidak tahu nah hesena sih ibu tidak tahu kedua saur Rasul wa ma adri atubaun mal'unun amla Kangjeng ari kaum tuba eta teh disiksa dilanat henteu saur Rasul duka teu terang ngaran-ngaran teu nyaho tong hese teh nyebut naon masuk api-api nyaho jadi kata aya teh nyaho masuk disebutna nyanyahoanan lamun nyaho nyebutkeun nyaho lamun teu nyaho teu dupi jalan ka sembah dalam ka palih mana duka nu sakitu ngomongna ari bapak di mana di sembah dalam panas tama koslet bener teh ngomong ya Allah ya Rabbana katilu wa ma adri Dzul Qarnaini nabiun amla Kangjeng dupi Raja Dzul Qarnain nabi atau bukan saur Rasul tidak tahu pangkat Rasul tah gudangna ilmu bahasana ge ana Madinatul ai urang naon de ana tokohun ilmi daya Raja Dzul Qarnain nu diabadikeun dina surat Al-Kahfi nami aslinya Iskandar mohon bentar aya nami nu hadir di dia namina jang naon Iskandar eta teh tapaul kadinya ka Raja Dzul Qarnain sebab mahkotana Kostanuk 2 teu aya raja anu bisa mengelilingi dunia sampai menemukan ujungna tempat surup matahari jeung tempat bijil matahari iwati raja naon
Dzulqarnain Iskandar. Sami dina kitab Badain Zuhur seperti Raja Bulkia, tukang ngaprak-ngaprak dunia, menjelajahi dunia, Islam-Islamkeun jelema. Tika dipake ngaranna ku ratu ku Raja Brunei. Mohon Sultan naon? Bulkia. Mentak lamun boga budak karena saha? Bulkia. Macan teh salah jadi bulu kelek. Bulkian. Akhirnya Raja Dzulqarnain menemukan hiji kaum anu teu dipahami bahasa sehari-harina, jadi dina kamus. Kemudian kaum tersebut curhat mengadu, Tuan Raja coba pangdamelkeun benteng jang naon abdi teh teu tibrasare ti jongjon usaha jeung sajabana diganggu wae ku Ya'juj wa Ma'juj atau Gog Magog teh. Nah margina karakter Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ard, tukang nyieun karuksakan di bumi, itu Ya'juj wa Ma'juj. Gunung itu bukan ada program reboisasi, justru gunung dihancurkan, itu Ya'juj wa Ma'juj. Kumaha sifatana Ya'juj wa Ma'juj? Lain anu katingalina buku cerita letahna ngelel lain eta mah imajinasi zaman borangan ku jurig biasana mah. Ya'juj wa Ma'juj mah saur Rasul panona sipit beungeutna demes nya kos nyiru di cidadatna mohon irungna teu mancung kulitna semu beureum kade ke bisa aya di dieu nya sia geuning bisi ayeun hiji panona naon sipit pameunteuna naon rang dempak katanya kos nyiru cidadap katanya teras irungna naon pesek tuluy kulitna semu naon hendak cek anu rada hideung teh untung lain dek euy dek mah geuneuk gitu. Eta turunan Nabi Nuh sami manusia kene ngan karakterna rusak. Ya'juj wa Ma'juj. Ayeuna saur Raja Dzulqarnain atuni zubarol. Tuh kan. Jadi pertama ayeuna pengecoran teh di ku Raja Iskandar teh. Dikumpulkeun besi, diolah, digodog kabeh tika jadi cairan, akhirnya dipakai ngecor benteng eta. Maka Ya'juj wa Ma'juj teu bisa keluar, dipenjara antara dua gunung. Leueur da adonan timah teu bisa naik. Kamari sim kuring ngaos jeung santri atan bihogofilin saur Rasul Ya'juj wa Ma'juj tiap hari ngorowot eta benteng. Ngan begitu ngorowot balik isukan tuluykeun ditempo isuk geus rata deui. Nah marina ieu benteng ku Allah dipertahankeun nepi ka geus deukeut kiamat. Di mana kiamat geus deukeut ieu benteng bakal jebol karena kersaning Allah. Di mana benteng geus jebol wayahna we jelema kabeh bakal dikuasai ku Ya'juj wa Ma'juj. Sabab PR urang kudu anu berat nya. Bakal bijil duhon kabut di langit itu pasti. Nu paling berat kurdua hiji munculna Al-Masih Ad-Dajjal, nomor kedua Ya'juj wa Ma'juj. Dajjal geus pada apa dari pakai doa dina salat di tanggudan. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih. Perhatikan kalimatnya. Nabi tidak memberikan perintah kepada umatnya untuk melawan Dajjal, tapi Nabi mengajarkan dengan kalimat a'udzu. Jadi tugas orang bukan melawan Dajjal, tapi memohon perlindungan kepada Allah dari fitnah Dajjal. Siapa Dajjal? Dajjal itu manusia anu suka memutar balik fakta. Jadi kullu manusain muteri balikin bahwa Dajjalun benar dianggap salah, salah dianggap benar, itu teknik naon? Teknik Dajjal. Geus pada apa hadisna sahih dina kitab Riyadhus Shalihin, kitab-kitab hadis lain, tetap matana satu. Mohon. Jadi mah ruksak kos anggur buruk. Ngan kade nya.
Dajjal mah makhluk sakti. Naon margina? Sebab kemunculan pertamana adalah sahabat Nabi Musa alaihi salam yang bernama Samiri. Itu. Sihirna jago. Bani Israel mah keur waktu dibebaskeun tina sergapan Firaun, teu ningali lah kuda Jibril nu ditumpakan ku malak Jibril yang mancing kuda Firaun. Samiri mah nempoeun. Jadi lain makhluk ecek-ecek. Sehingga kan tapak kuda Jibril kan dicanak tanuna, diasupkan karena berhala anak sapi tika bersuara. Cek Samiri, Bani Israel, inilah Tuhan kalian yang sedang dicari oleh Musa ke Turisina. Jadi Musa ke Turisina itu mencari Tuhan. Ternyata Tuhannya saya menumpang. Hei nyembah kabeh. Saya tukang ngacaukeun program. Nabi Musa capek-capek gerak nyokot toret datang ke kalemur masyarakatnya bisa acong-acong karena berhala tegel kumaha geura. Kiai awong-awongan mingguan tikatin pohodaan masyarakatnya balik gaplek. Saya nama teh dasar Samiri. Aya Nabi Musa dongkap munajat 40 hari 40 malam ditulisin anu geus kaliwat ayatna dalam Al-Baqarah. Saur Nabi Musa dipanggil sa Harun. Harun kan kakak Nabi Musa saibu sarama yuswana benten 3 tahun. Ai Nabi Musa mah saklak tegas galak. Ari Harun mah leuleus jejer liar tali lair Aisan. Harun mangga nu ngaranna Harun pasti leuleuh. Leuleuh keur ngaji ka kalau. Musa mah beda. Musa mah orang Kipti kepret maot sakali ngepret Musa. Nabi Harun dijang eta jangotna dicekel sapotong bodas atuh. Hebat Musa. Harun kunaon ya Bani Israil ngacamling kieu? Nyeta ku abdi di dawahan teh teu didenge. Abdi mingguana sampai ka karadang butan. Teu sieunun ku abdi mah ada kurang sakel katuh. Ayeuna dipanggil sa provokatorna abdi Pak Samiri dia. Nah mana yang bisa ayeuna berhala aya soraan apa abdi mah ningali anu teu katingali ku batur. Abdi ningali tapak kuda Jibril ku abdi dicanak diasupkeun kana semut sapi akhirna bersuara. Hadia ka dieu bisa diduru eta berhala anak sapi dilemparkeun ka laut. Maka sok kapanggih geuningan nya kudu nyelam saja bana disebutna harta naon? Harta korun gitu. Lain korun asin. Ayeuna beres dibakar, dilempar ke laut. Nah, Samiri bagian diusir, dikutuk ku Nabi Musa, disapa. Jadi mulai ayat sapa di zaman Nabi Musa, ilmu sapa. Ini mana? Ini. Kan setiap makhluk yang bersentuhan dengan Samiri panas. Setiap makhluk anu kakenaan ku toyalna Samiri muriang. Mereka mana? Malam Jumat ngaos muriang kena Samiri. Loba. Tinggal naros ini. Samiri. Tak ulah cekolot. Di mana saripna magrib, panto tutupan, janela tulakan, tuluy ayeuna wadah kadua katuangan wadah kaleutan tutupan, sok loba sane. Sana Samiri nya tali sare kala Samiri. Nya, Samiri kan sihirnya jago. Nah, tetap kan sejarah awal bisa dirubah. Iblis itu punya dendam lama ke Nabi Adam. Nah, sebabnya eleh pilpres. Eleh pemilihan gubernur, eleh pemilihan kepala desa. Ari iblis guys diciptakan 5.000 tahun jadi penghuni bumi. Ari Nabi Adam makhluk anyar dipilih ini jailung pilardi khalifah. Panas kolot eleh kebudak muara dendam. Mentak sagala rupa reka perdaya maneh terapkeun kumaha carana Adam jeung Hawa anu keur menikmati surga supaya keluar. Eta teh anjeunna dalamna. Nya akhirna diusir kabeh ku Allah. Dan Nabi Adam melanggar teh. Wala taqrabu hadis fatakuna minal
keluar kabeh. Nya Nabi Adam turun di gunung Sri Lanka, Hawa di Jeddah. Iblis mah yang di mana? Mah dalam wah turun nanti gitu. Iblis panjang umur. Sebab perjanjian al-A'raf andirni ila yaum yubasun. Cek iblis, Gusti siap abdi diusir aya ti surga ngan abdi mentah yang panjang umur. Tika iraha tika tiupan kadua, mohon maaf please anjeun diijinan tapi ka tiupan kahiji alias tika kiamat makhluk kudu maot kabeh. Ya. Iblis teu bisa kumaha, tetep buku tangan kanan. Nya iblis pikeun ayeuna nyumponan perjanjian ka Allah dina surat Al-A'raf. Untuk apa iblis kamu minta dipanjangkan umur? Saya akan menggoda keturunan Adam, yaitu manusia, dari depan, belakang, kanan dan kiri. Itu perjanjian pasti. Di mana sangat ngaji, sangat ibadah, sangat ngabdi ka Allah, benang perangkat. Urang mah kabeh pemenang teu dilain amin. Oh balik ti dia benang deui. Ya, iblis butuh tangan kanan. Siapa yang diangkat di tangan kanan itu Samiri. Dengan nama lain Ad-Dajjal. Dajjal mah sifat kade, lain ngaran. Kabawa ku kalakuan. Aya santri beuki hees di ngaranna si Abu Naom gitu modelna. Dajjal mah sifat. Makhluk yang suka memutar balik fakta itu karakter. Nama asli nama Samiri. Nah, tangan kanan iblis adalah Dajjal. Nah, Dajjal ge teu bisa berkutik, teu bisa ayeuna langsung turun, nama gina tanpa izin Allah teu bisa. Nyanyieun weh tangan kanan Dajjal Yahudi. Jadi anu nyieun skenario situ di luhur. Tukang ngetik program si eta. Ajajil, nah iblis nya. Jamaah Al-Ikhlas sina teu barataheun. Di luhur teh perintah tah iblis eta. Turun ka si Dajjal kadinya. Loh, perintah di atasan. Cik dia. Panggil ka Yahudi harewasan. Mata carana teh. Ah gampang pokona mah nya. Cenah bogan duit teh pasti harees. Beunang. Bisa itu mah geus terjadi. Perjanjian Al-A'raf teh bisa diganggu, pasti gitu. Iraha turun Dajjal. Iraha. Turun Dajjal mah hiji kamari dina Tanbihul Ghafilin di mana loba kiai geus mararawat ngadana. Nu aya mah can asli, nu aya mah kakak nempo dada jeung nempo naon deh. Bujal eta mah karsa sadaya. Ka mana turun Dajjal? Sadunya minal masyriq ilal maghrib saur Rasul bakal ditincak ku suku Dajjal kecuali Mekah jeung Madinah itu mah dijaga ku malaikat dengan pedang masing-masing. Dina hadis Rasul teu aya Sukabumi dijagaan malaikat aya. Indonesia henteu, Yaman ge henteu, hanya Mekah dan Madinah. Sembah dalam komodo. Beunang kabeh. Bagaimana caranya Dajjal yang nincak asal alam dunia? Imma bil hakikat wa imma bil majaz. Bil majaz ay bit teknologi wa minhul internet wa digital wa video tarno parupa. Benang kami. Dajjal. Asimpul mah tetep we wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana. Sehebat apapun Dajjal memproklamirkan dirinya Tuhan, tetap ujungnya binasa. Siapa yang akan membunuh Dajjal? Tiada lain adalah Nabi Isa alaihissalam. Semua nabi berdoa ke Allah, sadina Rasul berdoa ke Allah, ya Allah, abdi hayang jadi umat Muhammad. 124.000 ngadoa kabeh eta nabi hayang jadi umat Muhammad, maka teu aya nu dicumponan kecuali hiji Nabi Isa alaihis. Maka Nabi Isa tidak dibunuh, Nabi Isa tidak disalib. Ayatnya ECS wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubihalahum. Isa tidak dibunuh, Isa tidak disalib. Siapa yang disalib?
yang dipangpang sampai sekarang di dunia, walakin subbihalahum, tetapi orang yang diserupakan Isa alias zaman mirip Isa ngaran Yudas Yahud dina tafsir Khazin An-Nasafi atau Yudas Iskariot. Da orang Nasrani ge harita ragu nu disalib Isa. Maksudna ai Nabi Isa sukuna lencop eta jebra gitu. Ragu manya eta teh Nabi jebra gitu. Nabi teh sukuna kok sihid roromehun di ngerakeun Nabi roromehun urang mah sabaraha tinggal lain Nabi ieu nya Nabi Isa kayak di akhir zaman turun hadis nama tinggal mulari seueur pisan di antawisana Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi halaman 670 sampai selesai buka usurangan hadisna seueur. Apa tugas Nabi Isa? Pertama, membunuh semua babi. Rasul sadana babi dan ikut bagongnya dengan sadayana babi sadana celeng bahasa Jawa bakal dibunuh bisa ku Nabi Isa. Nah marina atuh barang haram di daan kesel kan Nabi Isa teh sayang turun getek dia teh maka disate sagerupa atuh jangan naon Allah nyieun babi ari ulah di daan mah ngomongna kudu di dieu ka hareup. Jangan naon Allah nyeun babi ulah di daang mah ari maneh. Tinggalin Al-Baqarah tuh ayat mujmal cek usul fikih. Walladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Allah nu nyiptakeun sagala rupa di bumi lakum lamleun inti pacek juha makmun. Pikeun di alat manfaat, kecap ngalampat maaf bukan hanya untuk konsumsi saja, tapi untuk produksi sekaligus untuk di alat contoh. Jadi teh sakabeh nu diciptakeun yang di daang. Bahasa Quran ge di alap manfaat konsumsi produksi contoh dikonsumsi ayam dah tapi nu urang lain batur ada gagal paham ngajina deh balik di dia ayam batur ditewak doma lauk cai tapi lauk lain hanapeun majelis kade nyalain nu paling ditu itu konsumsi. Kedua produksi, karena mau bagian produsen. Ideal contoh keyeup wahangan, keyeup sawah itu ciptaan Allah, tapi bukan konsumsi. Jangan contoh. Dah haram, namanya makhluk amfibi hidup di dua alam, beda juga laut halal. Di laut mah sugan manggil laut mirip Darto pencit, kan? Benar. Kunaon manfaatna keuyeub dina kitab Tobun Nabawi pengobatan para nabi di mana aya jalmi dipacok orai supaya peurahna bisana ulah menjalarkan jantung melalui kompaan darah mangka dibendung ku meprek keuyeub taplokeun urut dipacok jajal we suka nganggo dipacok heula da. Nomor kedua keuyeub teh contoh munafik. Dina Al-Baqarah wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum di antawis manusia teh aya jalma ari hareupeun nabi siga pangimana ari hareupeun rasul siga pangislamna ari tukangan meurepan jero pesta tempo keuyeub gerak leumpang ka hareup mata ka gigir eta teh contoh munafik. Mentak dina Ihya nu geus kalangkung ulah sok minang teuing ka imah pamarentah sok jadi munafik ari hareupeunana bapak-bapaan pas balik teh di ongkosan sok kagorengkeun Pak. Urang beak ongkosan nu teu mahanan amplop enggak koyeup. Hareupeun kiai mah hareupeun guru muhun ka hartos tukang dah ustad ngering teh tah koyeup eta. Koyeup apu. Saleka da ruksakna dunia Indonesia teh mah keuyeub gitu. Tanya we di urang loba Cimahi ka grup koi. Urang nyieun kulah rek melak keuyeub rek melak lauk. Rek melak lauk. Nu paling kaharti koi. Panjangna nisi igoy. Kurang jadi panjang asalna itnab dipondokeun jadi ijaz. Stephen Keller di Jerman bisa macan nisi igoy akhirnya diperpendek orang Jepang koi. Koi itu adalah lambang cinta. Mentah saha wae nu teu apa koi nu pokoi maresep komo badog. Keur nganaogeun ge diangkat di hapana. Ditanya mendak
Qaimah makna musyarakah cek sorok walahuma zaidin tafa'ala wa qad atali goi waqin jala tah disoropan ku urang mah koi tenang lain ge penasehat kieu geuna penasehat koi urang teh sugan urang nyieun kulah yakin rek melak naon lauk kulah jadi lauk can datang keuyeuk mangge saya pangheulaan lauk datang, parab datang, panggilan ada angsa. Tapi 5 Jumat gede. Waktu daang milu daang, waktu cicing milu cicing. We parab, parab teh tinggal di teh gagawena teh. Pepelakan dunungan kadang dikeurir dihantem, pepelakan galengan didobolan. Si eta teh. Ari ngadon cicing di Islam, ari ngadon cicing di negara Islam, tapi pagawean ngorowak galengan Islam, keuyeuk. Ruksak katanya itu. Entar bahasa surat An-Nahl, wala takunu kallati naqadat ghuzlaha mim ba'di quwwatin ankatha. Kade maraneh kabeh kos hiji awewe yang bernama Siti Jirona. Dari pagi manilun benang sudah sore menjadi kain geus jadi kain ternyata peuting dibukaan deui dijieun benang deui ditanya ma kunaon dibukaan deui ngaraisukan boga pagawean deui pan jelema dengdek teh ari kiai nyieun program ngabangun bata ka luhur aya tiahna pondasi dikorowot da tetep ngagubrak kunaon Islam eueuh hibawaan lain Islam eueuh hibawaan yang memeluk Islam na keuyeuk keselin urang nu neang cai grati muara digiring-giring sub kakula isuk saat-saat kene si eta we keukeu coba menang dana ti luhur jadi meotan eta teh ku keuyeuk teh atau yang kalepasan apa pasti nanggung gitu tanya nya akhirna kembali deui kana kunaon Allah maka nyiptakeun keuyeuk jang naon jang contoh kunaon Allah nyiptakeun keta alas Allah nyiptakeun monyet kingkong naon deh simpanse naon deh gede teh ningan gorila nu kari itu babon nya nyiptakeun babi paneta jang naon jang contoh lain jang didaan maka kuna bisa rek dibunuh ada salah penafsiran yang contoh naon tingali lamun ayeuna monyet di Palabuhan Ratu katanya aya pasar naon pasar monyet tong orang monyet atuh atawa di Jalan Campaka Cianjur di Cilaku Warung Konang Cilaku Cibeber Campaka nah didinya pasti aya jalan lecir luar yo di luhurna loba naon monyet nu ka urang monyet na tunggu monyet mah lamun beuteung lapar sok turun ka handap neangan daangeun warung batur ge acak-acak lamun geus wared tara mekel tapi hees dina dahan monyet lamun keur butuh dukungan turun ka handap geus jadi weh diukna kursi rapat ge molor eta mah mokos naon itu mah dia kadua lamun monyet diwedak biasanan disalahkeun eunteung lamun monyet make kacamata nu dirajatkeun eunteung da cek monyet goreng patut padahal nu salah lain eunteungna kacamata make dipake jeung wedak jadi lamun kiai nyaritakeun hukum tong disalahkeun kiai kalakuan maneh nu salah monyet hayo we kiai disalahkeun oh itu zaman baheula zaman old iya kedua babi kunaon babi diciptakeun jang contoh najisna mugolado haramna jelas ayatna jelas kunaon babi dengan contoh babi lamun digoroan hese malik nyuruntul malik oge tara beungkul kudu jeung naonna kudu jeung awakna diajakan ngaji nyuruntul
malik eta ka majelis. Allah contoh. Kadua ngobrol jeung urang kidul anu sok melak suuk jeung sampe. Hama yang paling berbahaya ngaruksak suuk naon? Babi. Ngansa rampus-rampusna sarakus-rakusna babi lamun mau kuwi tara kabeh wareg ini deui. Coba jelema mau kuwi 2 truk. Balhum ado minal celeng. Sero apa sero mana kurang apa deh sero mau ke laut di bang wareg Bali tapi jelema jeung hapana di bawah. Allah. Oh iya. Jadi tugas Nabi Isa hiji ngabunuh naon? Babi. Nomor kedua tugas Nabi Isa adalah ngarajetkeun salib sadunya. Nuhun. Terakhir finisna ngabunuh Dajjal di Babulud. Wilayah Palestina geus diakui ku Israel. Itu Babulud tempat untuk membunuh Dajjal. Di dinya paena sia eta. Beres Dajjal mau datang tah nu di benteng Raja Dzulqarnain. Benteng jebol, datang pasukan Yajuj wa Majuj. Kumaha hebatna Yajuj wa Majuj? Hiji Yajuj wa Majuj di mana maot ninggalkeun 1000 turunan. Hiji getol anakan setan mah. Hiji Yajuj wa Majuj di mana maot ngantunkeun anak 1000. Mentak urang begitu kedatangan Yajuj Majuj sama Allah Isa itu bukan untuk dilawan. Kamu harus berlindung bawa pengikutmu yang beragama Islam dan mukmin. Jadi bisa kita dikira mah kuat. Akhirnya ngaduan Nabi Isa. Gusti dipersembunyian ya. Kumaha atuh Gusti tulungan abdi tenang da ieu mah geus tinggal terdeuen. Tereberesan cerita dunia ge. Akhirnya turun hujan hileud saur Rasul. Yajuj wa Majuj di hujanan hileud kana punukna maot kabeh. Teu nya sahiji. Jadi Yajuj wa Majuj dibunuh bukan oleh Nabi Isa. Nabi Isa mah tugasna sampai ngabunuh Dajjal. Yajuj wa Majuj dihantamna ku hileud maot kabeh. Akhirna ieu dunia pinuh ku bangke Yajuj wa Majuj. Saur Nabi Isa, Gusti ku bangke cicing tenang. Kakasih aing mah diwaro wae kabeh oge tah eta geunahna mah. Kirim manuka nakil buhti sagede beungon tah dipacokan eta bangke dibuang ila haitsu masyaallah ka tempat beri kehendaki ku Allah. Ka mana? Teu kauhangan teh. Gusti urut bangke bau tenang saur Allah Isa turunan hujan. Akhirna ieu dunia bakal ginclong bersih. Beres selesaikan Dajjal mau Yajuj wa Majuj binasa. Akhirna ti masyrik nepi ka magrib beragama Islam kabeh, damai kabeh, dipimpin ku Nabi Isa. Tidak ada kata kekerasan. Cirina saur Rasul di mana geus dipimpin ku Nabi Isa, budak leutik bisa ulin jeung orai galak. Damai. Tuluy doma diangona ku serigala. Tuluy sapi onta dianguna ku singa. Itu kedamaian bakal terjadi. Iraha di mana panon poe isuk-isuk bijil ti kulon. Di mana panon poe isuk-isuk bijil ti kulon pertanda Nabi Isa geus maot oge tobat geus teu ditarima. Kusaha kanyahoanana saur Rasul ieu panon poe bijilna ti kulon bakal kanyahoan ku jalma ahli tahajud. Sabab cek tukang tahajud urang teh biasana tahajud sekian rakaat, hajat sekian rakaat, maca Quran sakieu, istighfar sakieu, biasana geus subuh kunaon teu caang-caang eta mimiti panitna kabeh. Kanyahoan ku tukang tahajud lain kudu kangabeurangan lain. Atuh masih niran. Panon poe bijil ti kulon isuk-isuk kur ti ka tengah-tengah langit balik deui normal deui. Nah tidinya mah sanajan jelema ceurik bijilan getih tobat teu ditarima, iman teu ditarima, hampura saur Allah beresan.
Namarina aing mere kesempatan begitu lila. Kunaon maneh teh areling. Nabi Isa mimpin 40 tahun mimpin dunia. Akhirnya Nabi Isa meninggal dunia. Terus datang angin asup kana kelek jalma mukmin maut kabeh. Jadi sakabeh nu beragama Islam nu istiqomah dina kaimanan mautna lain kuripuh di hiliwiran angin kana kelek. Tah diajar teh nama motoran. Akhirnya nyesa jalma-jalma durjana datang setan. Si eta deui dalang anyar turun deui. Cek setan hayang baleunghar teu hayang maju usaha hayang boga mobil hoyong kabeh hayang gampang cek setan tuh sembah berhala sadunya kabeh nyembah berhala sadunya begitu nyembah berhala karasa jadi bungar eureun ngaji teh duit jadi babarian duit haram kan teu kabeh teh hukum duit meongan tidak beunghar kabeh cek setan tuhnya nyembah berhala mah sukses kabeh kur sukses kabeh ida waqa'atil langsung gunung bumi gempa gunung hiber kos kapuk digintir langit rajit bentang murubut beak kabeh disebut kiamat tere beres itu dunia teh nganglah sieun ku kiamat balik tidak jadi ulang-ulang mungdaang geus lain kieu. Prinsip umat Rasulullah walaupun besok kiamat saya tetap harus beribadah, walaupun besok enak terjadi kiamat saya tetap harus memegang keislaman eta nu gagah sana aja abdi geus kolot pamajikan mat abdi kudu kawin deui kitu tanu gagah jadi saudara Rasul Kangjeng Aridul Qornain Nabi sanes duka obseting lila walamma su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana khairil biqa fil ard wa syarriha qala la adri hatta nazzala alaihi Jibril alaihi salam fasalahu faqala la adri in ila an a'lamahu Allah azza wa jalla anna khairal biqa'il masajid wa syarruhal aswaq. Kangjeng Rasul ditaros deui Kangjeng ari tempat yang paling baik apa? Saur Rasul tidak tahu. Kangjeng tempat yang paling baik di bumi ini apa? Rasul menjawab tidak tahu. Sehingga datang Jibril. Saur Rasul, Jibril, saya mau bertanya. Silakan Muhammad. Tempat yang mana yang paling baik? Saur Jibril, tidak tahu. Ya, tapi buntu lalakon. Yos, abdi ndarah ka Allah. Gusti, tempat naon paling sae? Akhirnya Allah masihan wahyu kakang Rasul melalui Jibril wartoskeun ka Muhammad tempat yang paling baik sadunya ieu adalah masjid. Ai tempat panggorengna naon? Pasar. Amoal ge ka bawah. Tempat panghade-hadena masjid, tempat panggoreng-gorengna pasar. Dan suka pasar mah ada apa? Di Batu Maja rumah tahu nggak ya? Yang banyak nyeritakan tempatnya. Nu hianat aya di mana? Di pasar. Anu curang ngilo aya di mana? Anu beas butut jadi dibejakan halus? Di mana? Nu teu sarolat? Nu teu rumah? Nu teu maringanan? Nu teu paruasa? Ramadan di lapak. Sada gitu Rasul ngawalarna. Salajengna wa kana Ibnu Umar radhiyallahu anhu yus'alu an asimasail fayujibu an wahidatin wa yaskutu an tisin. Abdullah bin Umar putra Sayyidina Umar ditanya 10 masalah nu dijawab hiji nu salapan mah cicing teh malan. Itu mah contoh apik hati-hati. Masalah hukum bisa salah. Pak Ustaz mau hukumna ieu keke can kapaham ya tak kudu kitu we duka nya taroskeun gitu ke baceng nya beusi mah. Wa kana Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yujibu antis in wa yaskutu an wahidatin. Abdullah bin Abbas profesor tafsir ditanya 10 masalah nu ngajawab salapan hiji teu dijawab jago teh mah. Wa kana fil fuqaha may yaqulu la adri aksara mimma yaqulu adri. Ulama-ulama ahli fikih
seueur pisan nu ngajawab duka terang daripada ngajawab terang. Jadi mayoritas ulama fuqaha lamun ditanya seueur keneh anu ngajawab terang daripada terang. Mangga di antawisna Sufyan Ats-Tsauri, Malik bin Anas, Ahmad bin Hanbal, Fudail bin Iyad, Bashar bin Haris, wa qala Abdurrahman bin Abi Laila adraktu fi hadal masjidi mi'ata wa ishrina min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma minhum ahadun yus'alu an hadisin aw patyan illa wadda'an ahu kapodali. Saur saha? Saur Abdurrahman bin Abi Laila, kaula lebet ka masjid aya 120 sahabat Rasul. Eta mah eueuh saurang oge ti 120 sahabat lamun ditanya hiji hadis atawa hiji pitwah hukum kabeh berharapna jawab ku batur we hayang teh kitu. Seurang begitu. Mae nanyakeun teh, "Pade kumaha masalah ieu?" Kahayang teh ku saha we jawab ulah urang tah kitu. Eta 120 sahabat gitu. Urang mah lain, "Yes, ka abdi we." Eleng gegetan. Yes, masalah naon ka dia? Hebat. Timuli alam dunia sampai alam gaib mangga. Kaabah ka dia mangga. Bah, kumaha bentuk jin? Hareupeun maneh. Nya manehanana. Serius teh ngaji teh lah. Sepenting. Wa pilapin akhirin. Menang akhirin mangga. Kana til mas'alatu tungradu ala hadihim. Fayaruduha ilal akhir wa yaruduha al akhiru ilal akhir hatta tauda ilal awal. Coba ta. Kalakuan sahabat ya, Jang. Lamun aya masalah, seseorang bertanya suatu masalah, diasungkeun saja. Pak Kiai kumaha hukumna? Mangga ka dieu we kawawan taroskeun. Wawan malikeun deh, ka alam we. Ke alam malikeun, ka akang we. Jadi keneh we keuh. Itu modelna sahabat. Allahu Akbar. Indahnya aya sih dituduhkeun. Tage diajar teh enak. Manawi ke 200 Sufyan. Lain masalah sama. Cek Sufyan teh di Darto. Darto malik ke Baceng. Baceng teh malik Sufyan dewe teh kitu modelna. Ah nya teh camplang. Bolak-balik teko. Waruwiya anna ashabas sufatiyah uhdiya ila wahidin minhum rasul masbiyun. Wa huwa fi goyatid durri fa ahdahu ilal akhari wa ahdahu al akharu ila akhar wa hakada. Daro bainahum hatta raja'a ilal awal. Ashabus sufah dina Al-Baqarah cirina la yas'alunan nasa ilhafa. Ashabus sufah teh sahabat Rasul anu mun menta tara keukeuh. Cicingna di emper masjid, tugasna ngadidik ngaji ashabus sufah. Ieu ashabus sufah sahabat Rasul dibere hulu doma meunang asakan. Rasul hulu doma masbiun diasakan. Disok. Wahwa pigoya tidur, kabeh lapar gitu artiana. Kabeh lapar kabeh. Akhirnya teh pangarsa ya hoyong karaosan sop doma ditarima bikeun kan ieu. Mangga raosan kumaneh we. Padahal mah lapar, pigoya tidur. Cing ieu teh menika itukeun eta muter kabeh. Wadaro wahakada daro bainahum hatta roja ilal awal. Eta hulu doma muter kembali kanu pertama. Ya kitu tah. Eta teh di kobong mah dipake teh Kak. Di kobong mah ku santrinya aya awe kitu nya. Bogohan jeung manehanana, aya babaturanna asa itukeun. Gugusan teh kadinya dinya we kitu tah. Ya Allah, ustaz mah. Pandur al-ana kaipan akasa amru ulama. Pasoro mahrub minhu matuban wal matu mahruban an. Tingali cenah perhatikeun tingkah laku ulama. Tibalik ayeuna mah pan. Anu kabur di teangan aya mah, di teangan karah naon? Karah kabur dibalikan urusan ulama teh anu kabur di teangan nu di teangan naon heupan muter tadi oge geuningan nu ku urang dipenta jawabanna karah ka dioperkeun kanu ieu nu ieu karah kamu eta ciri-ciri ulama herat mah kitu apik maksudna mah tara ribut ngajawab ka itu we kanu ageung elmuna mangga taroskeun da akang we di dieu nya mangga we ka mana da akang mah elmuna leutik teu bisa maca kitab ge pabeuli ya maah cacapak we ka santri ge mah akang mah teu bisa ngaji salajengna wa yashhadu li husnil ihtirazi min taqalludil fatawi ma ruwiya musnadan an badihim anhu qol la yuktin nasa illa salah satu saur sapali ulama
tidak boleh memberikan fatwa kepada manusia kecuali 3 golongan. Hiji amirun, jaman naon nu marentah. Kadua makmurun, nu diparentah. Katilu au mutakalapun, dipaksa. Eta suka mana kayak urang. Dititah, Jang Sufyan jawab wayahna teh mah. Tok jawab wayahna. Baceng wayahna. Kudu eta mah makmur. Lain pak lain jeung Sule. Wa qala badum kana sahabatu yatadafauna arba'atasya. Sahabat mah sok silih seredkeun aya ti ditu nya. Sahabat lamun dibere tugas 4 rupa sok silih seredkeun. Hiji al imamah, ngimaman. Mangga maneh we eta teh kalakuan sahabat. Urang nyaksian di video jeung teh nya. Di urang ini aya kiai kumpul 4 tandingan. Pangarsa mangga alimah bari mah bade makmum we. Emang silih seredkeun ti kata terus berjamaah luar kan. Jadi cereuk mah. Jadi ciri sahabat anu berilmu mah lain ngasong-ngasong diri. Ieu mah basic teh jelas, wios abdi. Wios abdi. Allahu Akbar. Eueuh nurutan itu tukang teh baralik. Sahabat mah paling alim, di piwarang jadi imam melah. Supir mah tanggung jawabna berat, keselamatan penumpang jeung kendaraan tanggung jawab ayahna. Nu ditanya ku polisi pasti supir lain penumpang. Kadua wasiat, sahabat mah sok sini pasrahkeun wasiat alias alim diwasiatan. Wasiatnya tanya cik bawan, di mana urang maut, hiji pamajikan urang pang marabankeun, nantong dikawin. Kadua hutang urang 50 juta pang mayarkeun, duit nanti maneh. Tah eta wasiat ngaripuhkeun eta. Nomor katilu wadiah, titipan. Nya. Sahabat paling alim di pasian titipan. Kaopat patwa. Sahabat alim disuhun kenawan. Pat apik maksudna. Waqala baduhum bareng deugeun. Nyarios sapali ulama kana asra'uhum ilal fatya aqalluhum ilma wa asadduhum daf'an laha awra'uhum. Saur sebahagian ulama, jalma nu paling ribut karena fatwa adalah jalma nu saeutik elmuna. Jalma nu sok gurung gusuh menjatuhkan vonis adalah jalma nu kurang ilmu. Jalma anu gedebas gedebug ngajatuhkeun fatwa adalah jalma nu paling sedikit ilmunya. Tapi jalma anu sok masrahkeun urusan kahlina eta jalma pang banget-bangetna apik dan selektif hirupna. Kira-kira teh bisa entong gagal. Hebatnya. Jadi kanyawannya jalma anu ilmuna sanaon? Saeutik sok ribut. Halal, haram, makruh, subhat. Ai bapak beki. Si eta ngalinur. Wa kana syughlu sahabati wat tabi'in radhiyallahu anhu bi khamsati asya. Anu yang terang ari kesibukan para sahabat dalam bidang apa saja. Ayat tadi urang. Kesibukan sahabat dalam bidang apa? Jawabanana saur Imam Ghazali, kesibukan para sahabat, kesibukan para tabi'in dalam 5 perkara. Yang pertama, qiraatil Quran. Kesibukan sahabat membaca alhamdulillah tiap malam Jumat waqiah, memeh ka dieu tadi Yasin sawareh. Alhamdulillah. Di Perum Yasinan tah? Yasinan. Di Pade Yasinan. Di Paep Yasinan. Yasinan. Pak Yus Cibolang atau Yasinan teh? Yasinan yang mingguanannya. Oh gagah katanya. Di Ciawi angawan Yasinan. Maksudnya dicek ya Yasinannya. Pak Jamal Yasinan. Tiba lagi yang tetap barokan yang teh. Yasinan. Benar hebat. Hebat. Nah gitu Kang Dan Yasinan Pak. Ngaladangan. Naon hebat nama keyasinan heula. Saur sim kuring nih kan.
Saur Kangjeng Rasul dina kitab Jami'us Shogir bab huruf ta. Bah catatnya tu'radul a'malu yaumal itsnaini wal khamisi Allah. Saur Rasul dina waktu saminggu amal urang disetorkeun ka Allah 2 kali. Yang pertama tiap hari Senin, yang kedua tiap hari Kamis. Jadi pagawean urang nu alus nu butut disetorkeun ka Allah 1 minggu 2 kali, tiap hari Senin dan hari Kamis. Paingan Rasul mah resep Senin naon Kamis, sabab saur Rasul saya cinta amal disetorkeun ka Allah dalam keadaan saya berpuasa. Jadi sinaroskeun ari amal urang disetorkeun ka Allah sabaraha kali 2 kali dina waktu saminggu, poe Senin jeung poe Kemis. Saur saha Kangjeng Rasul na kitab naon Jami'us Shogir bab naon huruf ta, sarahna Faidul Qadir juz 3 halaman 330. Hadis kasabaraha ka 3.000 leuwihna itu katalar. Kedua, watu rodu alal ambiyai wa alal abai wal ummahati yaumal jumu'ah. Saur Rasul poin kedua, di mana datang poe Jumaah amal pagawean urang hiji disetorkeun ka para nabi. Umat Nabi Nuh disetorkeun Nabi Nuh, umat Nabi Ibrahim disetorkeun Nabi Ibrahim, umat Nabi Muhammad poe Jumaah bakal disetorkeun ka kanjeng Nabi. Ngaji penting ayeuna teh disetorkeun disukan. Kangjeng ta umat Kangjeng ngaji na di luar hayo. Poe Jumaah mentak nu tadi yasinan, nu tadi sholawatan, nu tadi ajeng sajabana kabeh disetorkeun isukan ka Nabi isuk mulai. Amal pagawean urang poe Jumaah disetorkeun atuh lamun goreng aduh Gusti mah Kangjeng krambol. Karena bakal lama geus teman. Kangjeng ieu nyekel jejeur wae. Allahu Akbar. Kedua, wa alal aba poe Jumaah amal pagawean urang rek disetorkeun ka bapa urang nu geus maot. Mohon. Ngaran bapana teh saha? Ngaran bapana saha? Nya mah tuh. Darto. Ceuk malaikat. Toh. Kelakuan anak maneh kabeh dipangpang saminggu teh. Disetorkeun. Katilu wal ummahat saur Rasul amal urang poe Jumaah rek disetorkeun ka inung urang nu geus maot. Inungna teh ngaranna sarboah-boah jeung malaikat. Anak maneh eta ngarungkup jablay. Disetor. Ngan alhamdulillah urang mah terorganisir, dibimbing ku kiai masing-masing, guru masing-masing di kampung masing-masing, selalu terarah dengan arahan positif. Maka jawabanana fayafrohuna bihasanatihim. Pak Kangjeng Rasul ngaraos bunga, bapak urang geus maot ngarasa bunga, inung urang geus maot ngarasa bunga bihasanatihim sabab nu katarima amal alusna nu jadi budak. Amin. Bunga. Begitu Kangjeng Rasul bunga, bapak urang bunga, inung urang bunga, tingali inung bapak urang, tapi wajahna wajah ruh maksudnya. Patazdadu wujuhuhum
bayadon wa isrokon. Begitu inung bapa urang narima amal urang alus, begitu inung bapa urang di setoran amal alus, harita keneh wajahna tambah putih, wajahna tambah bersinar, bawaning ku bungah ku kalakuan nu jadi anakna milu ngaji malam Jumat. Amin. Mentak ngayakeun ngaji malam Jumat teh kieu simkuan teh sator isuk ceuk inung bapana teh bener budak teh soleh sakapeung. Kumaha lamun 24 jam teh butut goreng. Kumaha sareng Allah Rasul fattaqullah, mane sing-sieun ku Allah, wala tu'du mautakum, jangan pernah menyakiti orang yang sudah meninggal, jangan pernah mengecewakan orang tua yang sudah meninggal. Maksudnya di mana poe Jumaah ternyata disetorkeun ka kula teh amal goreng, amal maksiat, amal butut, inung bapana geuneuk, wajahna hideung, tidak bersinar, merasa kecewa baheula geus ngalahirkeun anakna, geus ngabiayaan, ternyata anakna eueuh banggakeun. Gitu. Tak singgarato malam Jumaat teh. Lain danggung ku tong tegang atuh biasa masa nama ieu mah jang pegangan. Kenapa akang ngayakeun kegiatan malam Jumaah, bari malam Jumaah lagi ulah ngaganggu kegiatan di masjid masing-masing, nyata ti subuh isukan mulai pagawean urang peuting ari setawarkeun tah ka Rasul, ka bapa urang, ka umi urang nu geus ya Allah ya Rabbana. Hiji masih lebih tengah. Hiji kasibukan sahabatnya misalnya. Kedua wa imarotil masajid, kasibukan sahabat mah ngaramekeun naon. Tapi lain dangdutan jeung marawis di mana? Ngaramekeun rek ngabangun, rek ngarehab, rek ngarawat jeung sajabana, rek ngechat itu sami. Katilu dikir ka Allah, kesibukan sahabat. Kaopat amar ma'ruf, kalima nahi munkar, itu kesibukan sahabat. Cakal kurang sadayana.